Nu boga kunci-kunci gaib yakni untuk mengarah kana ilmu. Jadi berarti ilmu gaib Allah. Berarti nu nyaho kana masalah gaib nu maha gaib, urang mah teu nyaho. Jam kada berikutna urang bakal kumaha teu nyaho gaib tah mah, isukan bakal kumaha teu nyaho gaib tah mah, minggu hareup bakal kumaha teu nyaho gaib tah mah, bulan hareup bakal kumaha teu nyaho gaib tah mah, tahun hareup bakal kumaha teu nyaho gaib tah mah. Urusan nu gaib eueuh nu nyaho iwatin nu maha gaib. Indahu mafatihul gaib. Lamun Kanjeng Nabi ditangtangan bejakeun nu maha gaib nu nyaho kanu gaib mah kitu. Bejakeun ku Kanjeng Nabi. Ulah sok nyanyahoanan nu mantak lamun aya jelema datang ka dukun sok norah-norah, ha ieu bakalna anu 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 anu. Nah, maca dua kalimat syahadat deui. Naon sababna? Lantaran nu nyaho kana gaib nu maha gaib. Lamun nyanyahoanan make utang hitung anak caraka data sawala anakna cilaka bapana ka bawa-bawa. Ah, iya. Ilmu gaib bloon teu kos kitu. 40 poe teu ditarima urang salatna datang ka dukun. Datang ka dukun teh maksudna deuk tatanya ai datang ka dinya silaturahmi mah masalah. Jadi dulur dukun urang datang lantaran hajatan oh masalah. Nya okos ka kelenteng urang hayang neuleuh bangunan kelenteng kos kumaha. Atuh da mah datang ka dia oh masalah ka gereja hayang neuleuh bangunan gereja jerona ka jero bila perlu oh masalah. Ulah sote datang ke jero ieu endek nuturkeun. Tuh sing hade tak ieu geus sarua tah. Datang ka dukun dek nanya problem ieu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ulah kos kitu. Ulah seuri sia kos nyaho pan sia sok ka dukun tah. Tak yang serikeun ge nyaho burung. Eta kiai cenah nyaho aing mah cak siapan. Eta kos kitu. Ayeuna ieu pugu kula ieu ngawarung. Ayo jakeur tahun-tahun kamari mah rame tawarung. Arang kuari nu geus datang ge haju balik deui. Teu jadi. Ju liwat-liwat bae. Ku kula ditanya-tanya cenah warung kula teu kadeuleu. Poek atuh lampuan ku sia. Enggeus cang tapi teu kadeuleu bae. Oh, saha sia ngaran? Jupri. Dihitung anak caraka data sawal. Jupri. Oh. Itu kangen masih aya nu ngawarung kan? Aya. Ada dulur kene kan? Heeh, bener. Belah hareup aya deui kan? Heuh bener aya. Memeh eta mah sia maju kan? Heeh, bener maju. Lamun eta tangkal Ambon tuar, lamun eta tangkal buah tuar. Nah kulantaran eta jelema tuar wae. Heuh bener akur akur akur. Akur akur. Gali ge di hareupeun imah sia. Aya ge bungkusan-bungkusan. Gali ke bawah ka dieu. Eta aya anak-anakan. Jadinya dipocongkeun. Gali bawa ka dieu. Gali bener aya beuki yakin bae Pak. Oh bener ieu bangsatna cek. Ieu nu kos kieu. Oh sia geus kebel ieu mah ieu. Pubulanan ieu mah kos kieu mah ieu. Ieu mah kieu kumaha sia bae deuk diserahkeun. Maksudna atuh ndek dibalikeun deui ilmu ieu salah, ndek ditanggung bae ku sia teu nanaon. Ngan lamun ndek dibalikeun atuh biayana kudu meuli sagala naon karena apel jurig, jeruk jurig, lilin jurig, aya duit jurig segala. Macam-macam jurig kabeh bae. Aya nu ngadaharna mah kula. Tolol teh dukun. Ieu pibakaleunana ieu bakalna merambat ieu. Mun sabulan deui gaib tah ngaranna teh. Sabulan deui bakalna anu anu anu. Tambah sabulan deui bakal anu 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 anu. Boh geus puguh muriang mah. Oh bener anak kula nu leutik ceurik bae. Asal hayang nyusu ceurik, asal hayang nyusu ceurik eta. Tolol dukun, dukun jeung nu datang ka dukun bloon kabeh. Kabejakeun ceurik anak hayang nyusu heueuh wae. Dukun bloon nyana bloon. Eta kos kitu. Situ. Ieu hese karena sare. Bener, kula ge lamun keur ngopi teu hees. Oh, mantap ge dukun blokon nyana bloon. Saha nu keur ngopi hees atuh. Acak-acakan bisa deh. Eta teu beres kabeh. Eta bulan hareup tahun hareup kos ka eta. Eta nyaritakeun kos kitu. Salat 40 poe, 40 peuting teu ditarima. Iya dalilna wa indahu mafatihul gaib, di Gusti Allah kunci gaib mah, ilmu gaib mah. Urang mah manusia nu lemah, urang mah digilir gular gilirna ku Gusti Allah, kicep nang Gusti Allah, segala rupa nang Gusti Allah aju nyanyahoanan isuk minggu hareup bulan hareup tahun hareup. Wah, ieu mah ilmu jurig teh nu kos kitu. Urang jelema biasa datang ka nu boga ilmu jurig jadi sarbengket jeung jurig teh. Oh, eta wa indahu mafatihul gaib sing hade. Aya kiai nu dibere ku Gusti Allah kaleuwihan. Tama. Dibere kaleuwihan ku Gusti Allah nyanana ge henteu sadar ieu dibukakeun hijab plak plak. Sakumaha mukjizat dibikeun ka Kangjeng Nabi, karomah dibikeun ka para wali, maunah dibikeun ka para ulama. Nyanana ge kaget sabenerna mah. Ketika tak dibere hijab kaget nyanana ge. Kaget nu mantak teu bisa karomah ditarungkeun cara ilmu debus teu bisa. Debus mah bisa ditarungkeun debus mah, karomah mah teu bisa. Engke bae di mana dibutuhkeun Allah mere. Karomah teh mantak aya wiridan babari jasa wiridan teh hayang nyieun duit babari asal dicekel bae daun bacaan ku urang tiupkeun jadi duit. Ngan lamun digunakeun kos kitu istidraj sia disiksa ku Gusti Allah, tama digunakeunana ketika model kieu. Di dieu ka Surabaya, barang datang ka Surabaya leungit duit urang dek balik ka dieu mendesak. Eta ge mentah heula coba ka polisi. Mentah heula ka polisi urang. Pagi Pak, pagi. Ada apa? Ini saya mau pulang kemana? Ke Tangerang. Terus mau apa? Ini saya nggak punya ongkos. Gua juga belum punya. Lu mentah sama gua. Cek polisi. Sial tak polisi blon. Padahal mah aya jatah jang paranti jelema nu kasasar kurang eta aya jatah di negara. Teh dibere ye ku polisi teh ye. Hese kesulitan. Ah, gunakeun ilmu eta. Nyokot urang daun. Tak. Baca. Bismillahirrahmanirrahim. Walau anna Qur'anan suyirat bihil jibal. Au qut moal dianggeuskeun ku aing babacana ieu. Dek dibaca ku sia kajian ku kumaha ge. Ditiru engkena ieu. Sia mah ngan hayang sugih blon pan sia mah. Nyegik ngaranna ta mah tuh. Nah, buka ku urang, bak. Saukuran ti dieu ka Tangerang bae leuwih teu meunang. Mentana ka Gusti mun kareta sabaraha duit, mun mobil sabaraha duit, mun dek naik pesawat sabaraha duit, eta pesawat tak eta teh saukuran sakitu bae leuwih bae batal. Babari ta mah kos kitu mah cekel set tiup jadi duit ya mah atuh. Sia harayangnya. Wah, Ki Hairun baheula nyokot doang kos kitu tiup jadi duit naik kareta ka dieu tah gitu. Sakali deui barang naik kareta sakali deui ye ti Surabaya deuk ka dieu ye Ki Ahmad teh nyokot deui daun ditiup daun deui daun deui. Pan teu daek jadi cek teh ieu. Nya ge sarua aya magolna. Magol itu dipiceun bae ku nya geus lah kumaha engke bae. Ngan teu kadeuleuan ku masinis. Teu kadeuleuan batur mah ditanya karcis cenah mah kieu bae teu kadeuleu. Jadi tah mah dua macam, ima jadi duit wa ima teu kadeuleu. Maning mana tah? Asana maning teu kadeuleu bisa maling batur. Emang siapa pikiran kitu wae jing. Nu matak teu dibayar ge ku Gusti Allah. Jadi duit hayang loba, teu kadeuleu deuk maling. Beres jasa. Oh bener lah. Mantap teu dibere-bere. Nailah wa indahu mafatihul gaib. Nu boga kunci gaib mah, nu maha gaib Allah Subhanahu wa ta'ala. Manusia eueuh nu nyaho kana urusan gaib-gaib.